Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bidzikrihi wa bidzikri habibihi tanzilur rahmah wal inayah al-khassah minallahi ta'ala jalla jalaluhu wahdah. Wassalatu wassalamu ala ahabbi khalqillah syafi'il khalqi indallah sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina wa murabbi arwahina nabiyyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum الذين اتبعوا سنته وهداه والذين قد استغرقوا بدموعه تركوا بذلك إلى الدرجات العالية ودخلوا بذلك الجنة ونالوا من ربهم رحمته ورضاه أما بعد فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله نبيه وخليله وحبيبه فلا نبي بعده سبحانك لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم فصل وسلم وكرم مجد عظيم تكرم تحنن على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة تبي القلوب ودوائها آمين وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah langkung dipayun kalintang dimulyakeunana kalintang didoakeunana para kiai para asatid para alim ulama anu aya di ieu lembur oge nu kalintang dimulyakeunana guru urang sadayana anu parantos nyampaikeun tausiah ka urang sinareng pirang-pirang nasehat anu ngajantenkeun kehidupan urang janten hirup anu sakinah anu mawaddah anu rahmah anu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjangkeun yuswa guru urang sadayana aya dina kasehatan ditebihkeun dina sagala panyakit dina sagala musibah dilancarkeun sagala urusanna dunyana sareng akhiratna amin ya Allah ya rabbal alamin. Ajeng teh hilap nu kalintang dimulyakeunana khususna sahibul hajat sahibul bait anu mana kagaduhan maksad di antarana sejata syukur bin ni'mah parantos digelar acara akad nikah anu mudah-mudahan pengantin pamegat sinareng pengantren istri ieu ku Allah dijantenkeun pengantin anu terlahir dina rumah tanggana terbentuk mawaddah sakinah warahmah anu ku Allah Subhanahu wa taala moga-moga ieu rumah tangga dijanjeunkeun rumah tangga anu pinuh katakwaan ka iman sareng karoleh sareng saroleha anu berbakti kana janten ibu ramana di dunia na di kuburna oge di akhiratna amin ya Allah ya rabbal alamin. Lajeng teu hilap nu kalintang dimulyakeunana kalintang didoakeunana segenap hadirin hadirat sadayana anu hadir di ieu majelis anu mana alhamdulillah urang sadayana sajana riung dina ieu riungan di antarana urang seja ngajawab kana undangan sahibul bait anu mana sahibul bait di dieu ku Allah Subhanahu wa taala dipangparinan nikmat nyaeta dikumpulkeuna pamegat nu jernamina saha pamegatna teh Anjah. Oh, Kang Anjah sinareng istrina saha Teh Diah. Oh, saruaha tukangna ninga. Anu ku Allah Subhanahu wa taala dikumpulkeun ku wasilah mahabbah cinta dina ikatan nikah. Anu
anu mana sabada terkumpulna anu cinta sareng nuji dicintaina maka timbul kebahagiaan. Tina kebahagiaan eta lajeng ieu pasangan anu mana terbentuk berdasarkan mahabbah lajeng ngawujudkeun rasa gembiraana lewat syukur. Lajeng syukurna deui diwujudkeun dina atina sejanekadkeun bahwa ieu nikmat perjodohan kumpulna suami istri teu aya deui ieu nikmat anjing di Allah Subhanahu wa taala. Lajeng diucapkeun lewat mulutna ngucapkeun alhamdulillah. Di samping eta ngerjakeun pekerjaan anu mana eta pekerjaan mangrupakeun bentuk syukur seperti ngumpulkeun jalmi aya parasmana ngadamel ieu acara. Anu mana urang sadayana tiasa ngambil hikmah tina ieu acara di antarana kumpulna jalmi anu cinta jeung anu dicintai anu mana wasilahna mahabbah. Anu mana tina kumpulna cinta sareng nu dicintai maka bakal timbul kabahagiaan kabagjaan tidinya bakal terlahir anu namina syukur. Atuh tinggal komo deui tatkala jalmi anu cinta kumpul jeung dipika cintana bari jeung anu dipika cintana pangkatna biasa bae mungguh Allah. Tinggal komo di mana orang cinta kajungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng ku Allah dikumpulkeun sareng jungjunan maka kabahagiaan kabagjaan bakal langkung-langkung lebih. Lajeng bakal terwujud sifat syukur anu mana sifat syukurna bakal langkung-langkung lebih ketimbang jalmi anu dikumpulkeun jeung dipika cintana bari jeung kaayaanna biasa. Lajeng tidinya urang teh ngemut kana hadis jungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana jungjunan da dauh anta ma'aman ahbabta. Dina sapalih riwayat jungjunan dadauh yuhsyarul mar'u ma'aman ahbabta. Dina riwayat anu sanesna aya tambihan yuhsyarul mar'u ma'aman ahbab ma'aman ahabba yaumal qiyamah. Di mana jungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangtenanana dadauh angta ma'aman ahbabta bahwa anjeun ku Allah bakal dikumpulkeun jeung jalmi anu dipika cinta ku anjeun. Dina hadis nusanesna yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba bahwa nunamina jalmi bakal dikumpulkeun jeung jalmi anu dipika cintana. Seseorang bakal dikumpulkeun ku pangeran jeung anu dipika cintana. Dina riwayat nusanesna ayat tabihan yaumal kiamah jaga di hari kiamat. Anu mana urang sadayana nyaksian dinaungi ayeuna wasilah cinta tatkala aya cinta dina ati maka ia rasa cinta bakal ngumpul kenjeng anu dipika cintana. Tatkala aya rasa cinta di hati maka secara spontan ku Allah bakal dikumpul kenjeng anu dipika cintana. Sakumaha isyarat jungjunan anta ma'aman ahbabta. Anjeun ku Allah bakal dikumpulkeun disarangkeun ma'aman ahbabta jeung jalmi jeung naon bae saha bae anu dipika cinta ku anjeun. Tatkala aya rasa cinta dina ati maka bakal timbul ma'iyah kebersamaan. Tatkala aya rasa cinta di ati maka bakal timbul kebersamaan. Tina hasil kebersamaan bakal tumbuh efek naon bahagia senang tatkala bersama. Ayeuna lamun nya bae aya dina ati urang rasa cinta ka Allah, rasa cinta ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ku Allah bakal dipangparinan ma'iyah kebersamaan jeung nu dipika cinta.
Tatkala dina ati timbul rasa cinta ka Allah, maka harita keneh gua Allah bakal dipangparinan ma'iyah, kebersamaan jeung Allah. Tatkala ati timbul rasa kebersamaan sareng Allah, maka terlahirlah nunamina kegembiraan, ketenangan. Kitu deui lamun urang cinta ka junjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa cinta urang bakal numbuhkeun ma'iyah. Kebersamaan, hasil tina kebersamaan bakal terwujud kebahagiaan. Anu mana ieu kebersamaan teh terikat yaumal kiamah ngan saukur jaga hari kiamat teh. Nu mana guru urang sadayana pangarsana abuya ngajelaskeun bahwa ma'iyah kebersamaan jalmi anu cinta sinareng dipikeun cintana, eta terkait yaumal kiamah ngan saukur jaga hari kiamat. Tapi di alam dunia, di alam kubur, di mana bae irah bae lamunnya dina ati aya rasa cinta ka hiji jalmi atau ka sesuatu, maka harita keneh bakal timbul ma'iyah, kebersamaan. Kurang katinggal ayeuna ternyata nya jalmi cinta kana bola tuh. Katinggali kurang ayeuna keur ngariung keur nonton bola, keur ningali bola, teu bisa nonton langsung ka stadion, ningan nonton lewat TV. Teu bisa nonton lewat TV, nonton lewat naon streaming. Ieu efek tina cinta. Efek tina cinta bakal timbul ma'iyah, kebersamaan. Anu mana ieu kebersamaan teh teu terbatas, teu terikat ngan saukur yaumal kiamat. Kitu deui lamunnya dina diri urang aya rasa cinta ka jungjunan, maka di alam dunia kegiatan urang bakal pinuh kegiatan di mana urang ma'iyah sareng jungjunan. Bareng sareng jungjunan, ruang riung di majlis kawas kieu. Komo deui ayeuna urang ruang riungna aya dina raraga ngagungkeun jungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu mana ieu nunjukkeun rasa cinta dina ati urang. Tatkala timbul rasa cinta dina ati urang, maka ku Allah didorong diri urang supaya ngariung jeung anu dipika cinta. Tatkala aya jungjunan di tempat kawas kieu, acara kawas kieu, maka rasa cinta dina ati urang ka jungjunan bakal ngadorong diri urang hadir dina ieu tempat. Kitu deui jalmi anu mana dina atina aya rasa cinta ka Allah, maka ku Allah bakal digiring jasadna ka tempat-tempat anu mana didinya teh aya ridho Allah. Jasadna digiring ka masjid, jasadna digiring ka majlis dikir, ka majlis ta'lim, anu mana ieu giringan perkumpulan disebabkeun tina rasa cinta dina ati. Di mana dauhan jungjunan, tatkala aya rasa cinta dina ati, maka ku Allah bakal dikumpulkeun jeung anu dipika cinta. Tatkala jalmi resep cinta kana permainan, maka dina detik ayeuna eta jalmi keur ngariung jeung permainan. Tatkala jalmi aya cinta gitu kan karena kelalaian, maka detik ayeuna eta jalmi bakal kumpul jeung kelalaianna. Tatkala aya jalmi resep dunyana, tatkala detik ayeuna bakal kumpul jeung rasa cintana. Aya jalmi resep jabatanna, detik eta keneh ku Allah bakal dikumpulkeun jeung jabatanna. Sanaos teu aya di kantor tapi tetap dina atina nempel jabatan, nepi ka mimpina mimpikeun jabatan. Di mana dina ati jalmi aya cinta ka dunia, cinta ka harta, detik ayeuna ngariung jeung hartana, sanaos teu langsung ngariung secara langsung, maka tetap ku Allah diwujudkeun tina mimpina, ka mimpi-mimpina mimpi harta, ka mimpi-mimpina mimpi dunia. Naon sababna? Dina atina geus nempel cinta kana dunia. Sakumaha tadi dauhan jungjunan, tatkala aya cinta dina ati, maka ku Allah bakal dikumpulkeun jeung anu dipika cinta. Bade naon bae? Tatkala urang cinta ka jungjunan kawas kitu,
Sanaos ayeuna secara zahir urang tekumpul sareng jungjunan, sanaos urang di Indonesia jungjunan di Madinah, tapi ku sabab aya rasa cinta dina hati, maka ma'iyah kebersamaan ti Allah ku Allah bakal diwujudkeun secara rohani. Anu mana tina kebersamaan ieu timbul kebahagiaan, kegembiraan. Sanaos jungjunan di Madinah, urang di Indonesia tetap urang ngarasakeun kebersamaan, ngarasakeun kaindahan. Sanaos anu dipikeun cintana tina segi jarak mah masih kene jauh. Tina segi jarak mah jauh, tak ieu dimaksud peribahasa pecinta jauh di mata dekat di hati. Ieu anu dimaksud ku peken cinta kumaha, jauh di mata dekat di hati. Sanaos ayeuna kabogohna beda tempat, beda desa, beda kampung, tekumpul langsung, tapi ku sabab dina atina aya rasa cinta, tetep aya ngerasa indah. Ku Allah teh dikumpulkeun jeung didikpeka cintana. Sanaos jarak jauh, tetep ku Allah lewat DM, lewat IG, lewat Messenger, ku Allah teh dikumpulkeun digiring. Ieu efek cinta, efek cinta mah bakal dikumpulkeun jeung anu dibika cinta. Meskipun teu secara langsung, meskipun teu secara langsung, ku Allah bakal dikumpulkeun. Lajeng sa ba'da tidinya bakal timbul kegembiraan. Jeung di pakabogohna beda tempat, beda desa, beda kampung gitu kan. Sabab aya rasa cinta, SMS-an, cetan, tatkala SMS-an, cetan, surah seri sorangan gitu kan, puting-puting teh. Surah seri sorangan, ningalian fotona, surah seri eukeur lieur oge, tatkala nguping gitu kan. Suara kabogohna mah ngadadak lieur, ngadadak leungit lieurna oge. Nu tadina keur umak amak tuluy ditelepon ku si bebebna ngadadak reda amakna. Gitu kan, anu tadina keur pusing nyeri nyeri naon, nyeri mastaka jeung ngecet beb abdi nuju teu damang, gitu kan. Teu damang naon gitu kan. Ditaros ku bebebna kawas kitu ngadadak damang tah panyakit. Ieu teh efek cinta, padahal lamun ditaros ka bogohna aya di dinya teh. Aya di dinya teh. Tapi nah bisa ngalahirkeun kebahagiaan, ketenangan. Tah ieu teh efek cinta. Ieu teh efek cinta kawas kitu. Ieu efek cinta ka makhluk ka jalmi anu biasa kawas kitu. Tinggal ku urang kiaskeun kumaha lamun cinta urang ka junjunan. Lamun nya cinta urang ka jalmi biasa ngalahirkeun ketenangan, kebahagiaan kawas kitu, kumaha rasa cinta urang ka junjunan. Tatkala dina ati aya rasa cinta ka junjunan, lajeng dikumpulkeun ku Allah wasilah, aya wasilah salawat. Kunyeurkeun maca salawat dikumpulkeun teh. Aya wasilah ruang riung di tempat kawas kieu, sabada ruang riung maca salawat, lahirlah ketenangan, kebahagiaan. Tenang dina ati, bahagia naon, urang ku Allah dikumpulkeun jeung anu dipikacin cinta. Nah, kan di PK cinta lagi di Madinah. Jauh di mata dekat. Dekat di hati. Tenang gitu kan. Lamunnya aya rasa cinta di hati. Anu mana urang sadayana miharep kumpul dina ieu tempat teh, anu mana ieu mangrupakeun bentuk rasa cinta urang ka junjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga urang sadayana ngariung dina ieu tempat ku Allah dipangparinan katenangan dina ati urang, dipangparinan kabagjaan, kabahagiaan dina ati urang. Uih dina ieu majlis nyandak katenangan, kabahagiaan urang, dicandak ku urang ka rumah tangga urang, dicandak ku urang dibekalkeun ka para putra urang, dicandak ku urang dibekalkeun ka suami urang, ka istri urang. Tak ieu rasa cinta ieu, rasa cinta ieu anu bakal ngalahirkeun ma'iyah kebersamaan. Pahami ku urang. Ayeuna urang dina kahirupan urang ternyata anu nyebabkeun urang bingung teh sieun teh naon, ternyata diantarana adalah naon? Diantarana adalah perpisahan. Tatkala urang pisah jeung dipeka cinta, timbul urang teh resah, bingung, teu aya kontak, teu aya hubungan. Lewat WA henteu, lewat IG henteu, lewat FB henteu, bingung urang teh.
tatkala pisah jeung anu dibika cinta. Kitu deui lamunnya urang cinta ka jungjunan, urang pisah ti jungjunan, salawat henteu. Ruang riung di majlis ta'lim henteu. Ruang riung dina majlis maulid henteu, ruang riung dina majlis dikir henteu. Pantes we ayeuna diri urang bingung. Pantes ayeuna akal urang mentok. Pantes ayeuna ati urang teh jadi kotor. Ati urang teh jadi heuras. Naon sababna? Ningan dijauhkeun jeung nu dipika cinta. Dijauhkeun ti jungjuna, dijauhkeun ti Allah. Anu mana tatkala ieu ati anu tadina cinta ka Allah, ka jungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku urang dijauhkeun ti jungjunan. Maca salawat henteu, maca dzikir henteu, maca maulid henteu, timbul eh kabingungan. Tak ieu kabingungan teh timbul tina perpisahan. Pisahna ati urang ti jungjunan. Pisahna ati urang ti Allah. Jauhna urang ti jungjunan, nya jauh di mata, nya jauh di hati. Jauhna urang ti pangeran, nya jauh di mata, nya jauh di hati. Tak timbul kabingungan. Tatkala timbul kabingungan, kumaha carana nyatukeun deui, timbulkeun deui cintana. Nu tadina cintana ditimbun ku urang, cintana dihapus dina hati urang, kusabab cintana ka jungjunan ayeuna kaelehkeun ku cintana ka dunia. Saeb atina teh teu aya tempat keur cinta ka jungjunan, diseebkeun ku naon? Cinta ka dunia. Ati teh tempatna teh diseebkeun dipinuhan ati teh tah. Ku cinta ka dunia sehingga cinta ka jungjunan teh hese abus. Cinta ka Allah hese abus. Naon sababna? Geus pinuh atina cinta ka dunia. Tatkala pinuh cinta ka dunia, datanglah kabingungan. Rasa kasieun, karesah ka kegundah. Kusabab ayah cinta dunia dina ati, lajeng cinta Allah, cinta kajungjunan teu tiasa lebet ka ati. Kumaha carana kosongkeun heula atina? Kosongkeun atina tina cinta ka dunia, lebetkeun deui cinta ka Allah, lajeng cinta kajungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, timbulkeun cinta. Tatkala ditimbulkeun cinta ka Allah, kajungjunan, maka dunia bakal mudah-mudah urang teu kudu dipika cinta. Jinna mah dunia mah teu kudu dipika cinta, dunia mah. Cukup urang cinta ka Allah, ka jungjunan, ciptaan Allah bakal cinta ka urang. Sakumaha cerita Nabi Yusuf alaihi salam? Kan cerita Nabi Yusuf ge kawas kitu, sanes sareng Siti Julaiha. Dina Al-Qur'an dikisahkeun Siti Julaiha anu banget cinta ka Nabi Yusuf. Padahal Siti Julaiha tadina mah tos ngagaduhan suami, ngancan kantos kumpul sareng suamina, da suamina gaduh penyakit inin, inin teh lemah dakarna teu bisa nangtung. Kamaluanna teu bisa nangtung, jadi teu bisa kumpul jeung pamajikanna. Tah ieu suamina Siti Julaiha namina teh Itfir. Tah suamina Siti Julaiha teh jabatanna teh menteri di Mesir teh. Anu harita raja Mesirna teh namina teh Royan, Malik Royan teh. Ngagaduhan menteri diantarana suami na Siti Julaiha nyata Itfir teh. Ieu Siti Julaiha sabada pepenak jeung Nabi Yusuf, Nabi Yusuf anu harita diperbudak secara paksa, anu hakikatna sanes budak, dipeser ku Siti Julaiha, diasuh ku Siti Julaiha, dibesarkeun di mana di tempat Siti Julaiha, dipasihan tuang, dipasihan pakaian. Dugi ka dewasa anak, nampak kagantengan anak, timbul cinta dina hati Siti Julaiha. Diudag-udag Nabi Yusuf. Kumaha ceritana? Diudag-udag Nabi Yusuf timbul rasa cinta dina hati Siti Julaiha. Kinten-kinten langsung teu dina Al-Qur'an Siti Julaiha ngengingkeun Nabi Yusuf. Henteu ningan. Tatkala ngudag-udag Nabi Yusuf, Nabi Yusuf na ngedon kabur ngabalieun. Malahan mah dipaksa dipanggil ka kamar kitu ku Siti Julaiha. Nabi Yusuf suamina nuju teu aya, nuju ka luar, dipanggil ka kamar, geus dipanggil ka kamar dikunci kamarna ku Siti Julaiha. Dirayu Nabi Yusuf supaya ngagoler jeung Siti Julaiha alim teh Nabi Yusuf. Kabur
mukakeun panto dipaksa, pas mukakeun panto kaget. Suami Siti Zuleha dongkap. Pas ninggal Nabi Yusuf keluar di kamar istrina. Atuh. Timbul curiga. Siti Zuleha pas keluar ninggal suamina, langsung Siti Zuleha acting. Akang, akang, Yusuf sorta teh bade berbuat naon? Berbuat yang naon bahasana teh ningan. Kos gitu teh. Naon bahasana teh? Berbuat naon? Hah? Berbuat yang enggak-enggak, gitu kan? Nih, Yusuf mau berbuat yang enggak-enggak kepada saya. Kang, Yusuf mau berbuat yang enggak kepada saya. Atau langsung Yuswamina ningali Nabi Yusuf. Nah, ari anjeun ku kami ngeutis diasuh gitu kan. Digedekeun ku kami diasuh tuluy teu mulang tarima cek Nabi Yusuf demi Allah sanes kami. Malahan kami eta anu ku istri paduka dipaksa. Ari cek istrina, henteu eta situ naon teh eta Nabi Yusuf, eta Yusuf gitu kan maksa ka kami. Tuluy akhirna kumaha dongkap pe ayeuna anu ngaadili, ngahakimi. Saurna tingali ayeuna muka anak baju Yusuf di mana? Lamun muka anak nuharum berarti Nabi Yusuf tadi hayang. Dibukakan baju anak diharum. Lamun ditukang berarti kumaha? Siti Zuleha anu salah pasti tinggal dia sobek tukang baju anak. Dan dibetot teh ada kabur dibetot ke Siti Zuleha. Kapanak tah salah na Siti Zuleha? Tidinya kumaha? Iya suamina alim iya cerita terbongkar keluar. Akhirnya ditutup-tutupi. Temenan. Jadi cerita nama kumaha anu salah teh Yusuf. Ye cinta Siti Zuleha ka Nabi Yusuf. Ngudag-ngudag Nabi Yusuf teu beunang. Dugi ka akhirna mah kabogohna sorangan dipenjarakeun ku nyalira. Siti Zuleha menjarakeun Nabi Yusuf 7 tahun di lebet penjara. Tah ieu istri sana teh bahayana jalmi lamun geus bogoh teh kawas kitu, lamun teu bisa kumpul jeung dipika bogoh bakal berbuat keburukan kana dipika bogoh. Teu bisa kawin jeung si Nengna nolak disantet si Nengna. Gitu kan? Si Neng ayeuna teu bisa jeung lalakina, gitu kan? Lalakina jeung batur tah disantet lalakina. Diteluh eta langsung. Datang ka Jampang gitu kan? Keteluh Jampang atuh. Oke kan. Kan gitu dah. Jalmi tatkala cinta lamun teu bisa jeung dipeka cintana tak kawas kitu hati-hati. Nepi ka di penjara kabogohna sarangan kan tadina ge cinta si teu jeung ka Nabi Yusuf di penjara. Nabi Yusuf nang 7 tahun. Tak hati-hati tatkala cinta teh tong salah cara mencintai. Lamun urang cinta, cinta oge aya aturanna. Kumaha cara ngeekspresikeun cinta urang? Tong nepi ka ayeuna perwujudan tina cinta urang teh perwujudan nu salah. Dere teh nyakiti kana dipika cinta eta teh salah. Siti Zuleha kan cinta ka Nabi Yusuf dipenjarakeun sabaraha tahun? 7 tahun. Eta diudag-udag Nabi Yusuf bertahun-tahun teu kenging keneh. Dipenjarakeun teh sugan teh deuk kapok deuk cinta ka manehna henteu. Tunggu dah gue dah tunampi karena cinta Siti Zuleha. Tapi cerita nah dikumpulkan gue Allah Nabi Yusuf jeung Siti Zuleha. Ari pastos nikah ditikahkan ku Raja Royan. Di malam pertama Siti Zuleha diajak kulem ku Nabi Yusuf teh alim. Malah ngangge pakaian ibadah, pakaian nu rapi ibadah ka Allah dikir ka Allah. Diajak kulem teh alim. Malam pertama alim. Malam kedua diajak teh kulum barang tah. Kan tadina Siti Zuleha ngudag-ngudag Nabi Yusuf. Nah ari geus kawin ayeuna Siti Zuleha ngadadak naon? Ngadadak ayeuna nolak Nabi Yusuf jadi tibalik. Tuluy Nabi Yusuf nu ngudag-ngudag ayeuna. Jadi tibalik Nabi Yusuf anu ngudag mu nu ngudag-ngudag diajak kuler barang alim wae didudutah ku Nabi Yusuf. Ditegur, "Nah ari anjeun Zuleha lain saacana anjeun anu ngundag-ngundaga kami. Nah ari ayeuna sabada jeung kami anjeun embong jeung kami." Saurna teh. Walaran Siti Zuleha kumaha? Amma inni kuntu uhibbuka kabra'ana arifahu. Fa amma id araftuhu fama abukat mahabbatuhu mahabbatan di jiwahu. Yusuf kami teh cinta ka anjeun teh sebelum nama ku sabab kami can kenal Allah, can kenal pangeran.
Namun ayeuna mah kami teh geus kenal Allah, kenal Pangeran, lajeng teu nyisakeun cinta Pangeran dina ati kami, cinta ka selain Pangeran. Diudag-udag dah Siti Zuleha ku Nabi Yusuf jadi tibalik. Tadina Siti Zuleha ngudag-udag ka Nabi Yusuf jadi tibalik. Nabi Yusuf ngudag-udag Siti Zuleha. Naon sebabna? Sebabna Siti Zuleha terbuka pemikiranna. Kami kamari mah ngudag-udag Nabi Yusuf. Teu beunang. Malah semakin dikejar semakin menjauh cigah bayangan. Diudag teh kada numpak oge bayangan kan kawas kitu. Diudag-udag teningan malah semakin menjauh. Tapi sabar dan terbuka pemikiran kami. Anu diudag na tong Nabi Yusuf na Pangeran na. Ku kami teh nu diudag na teh Pangeran na. Sabar anu diudag Pangeran na makhluk na ngudag-ngudag ke kami. Jadi cara na lamun urang ayeuna tatkala cinta ka hiji jalma dina ati urang hoyong ngengingkeun sesuatu, cara na udag heula penciptana. Urang ayeuna boga anu dicirian ku urang. Bogoh ka si Eneng ari pek teh si Eneng na nolak ka urang. Kumaha langkah urang lain ngudag-ngudag tuluy barang beuting ngudag-ngudag si Eneng. Tungtuna kumaha ditolak deui. Nyeri hate deui, nyeri hate deui, galau deui, galau deui. Dicobaan kamari gitu kan, ngechat si Eneng na sugan teh deuk narima, teu narima sabulan kemudian atuh sugan ayeuna mah si Eneng teh narima, teu narima kene. Sabulanana deui gitu kan sudah kesukaan teh deuk narima, teu narima keneh ningan tah salah urang. Urang lamun urang ayeuna aya cinta ka hiji jalma, carana cintai penciptana. Ieu dimaksud ku cinta karena Allah. Ieu dimaksud cinta karena tah lamun cinta karena Allah mah kudu cinta ka Allah heula, tong cinta ka jelemana. Salah. Pribadi sering ngebahas lamun cinta karena Allah maka anu jatuh sabada karena kudu aya ti leuwih, kudu aya leuwih ti heula. Kudu aya ti payun. Anu jatuh setelah karena. Contoh ayeuna si Akang contohna cinta ka si Eneng. Kusabab cinta ka si Eneng ka mertuana cinta teu? Cinta. Tak setiap datang ka mertuana bawa tuangan ningan. Nyandak adrahi, nyandak martabak, nyandak gorengan gitu kan, nyandak minuman unggal dongkap ka mertua teh gitu kan. Mahugi teh nya ka adina nya ah, ka lanceukna nya ah, cinta ka adina, cinta ka lanceukna, cinta ka adina, ka lanceukna, ka orang tuana, kusabab cinta ka saha tadina? Cinta ka si Eneng. Lamun ayeuna teu cinta ka si Eneng deuk ngiriman tuangan kitu ka bapana. Lamun teu cinta ka si Eneng deuk nulungan kitu ka adilan jeungna. Moal. Kusabab abdi cinta ka si Eneng, abdi cinta ka bapana, abdi cinta ka bapana ka indungna teh kusabab cinta ka si. Jadi cinta rai raka anak, cinta ibu rahmana karena si En. Tah anu jatuh setelah karena teh kedah aya terlebih dahulu. Kedah aya ti payun. Lamun urang enya dina diri urang cinta ka seseorang karena Allah, aku mencintaimu karena Allah, bari jeung teu terbukti cinta ka Allah, bohong cinta urang, bohong perkataan urang. Lamun enya urang cinta seseorang karena Allah, maka cinta ka Allah kedah aya ti payun. Kedah aya pertama cinta ka Allah. Wujud genhela dina ati cinta ka Allah, sabada terwujud cinta ka Allah, maka makhluk sadayana bakal cinta ka urang. Ini diisyaratkan kujungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam duha jungjunan man ahabballah ahabbahu kullu syai. Sing sajalma anu cinta ka Allah maka bakal cinta ka eta jalma kullu syai, sagala sesuatu. Kabehana bakal cinta ka eta jalma. Tinggal ku urang jungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala jungjunan pinuh dina atina cinta ka Allah, gerak-gerikna pinuh perwujudan cinta ka Allah, kabeh makhluk cinta ka jungjunan ningan lain saukur jalmi, kata tangkalan dugi ka kitu cintana ka jungjunan, alim pisah sareng jungjunan. Saking cintana ka jungjunan, ieu pohon kurma anu tadina dijentengkeun mimbar ku jungjunan, aya sahabat anu masihan mimbar anu baru, lajeng digeser kentah mimbar anu kapungkur nu tina pohon kurma teh diganti.
ieu pohon kurma dugi ka nangis tangisana dina kitab Bukhari kitab Muslim. Para sahabat nguping sadayana eta tangisan. Tangisan pohon kurma. Naon sababna pohon kurma menangis? Pohon kurma menangis ku sabab ayeuna mah abdi teh moal diangge deui ku jungjunan. Moal nempel deui sareng jungjunan. Ieu cinta pohon kurma. Bari jeung pohon kurma lamun ditidik-tidik urang aya ayeuna aya atina teh pohon kurma. Aya ati kawas urang aya teh. Henteu aya jantungna. Eta pohon kurma cinta ka jungjunan dugi ka kawas kituna. Malahan mah bebatuan hewan-hewan keledai jungjunan tatkala jungjunan ngantunkeun kumaha bunuh diri abus ka jero sumur. Bunuh diri. Naon sababna kami teu kuat hirup di alam dunia tanpa jungjunan? Tah ieu teh keledai. Hewan-hewan banget cinta ka jungjunan dugi ka kawas kitu. Tetumbuhan cinta ka jungjunan dugi ka kawas kitu. Naon sababna? Da cinta jungjunan luar biasa ka Allah. Tatkala cinta jungjunan luar biasa ka Allah, maka sakumaha dohan jungjunan kabeh makhluk Allah ku Allah bakal didamel cinta ka eta jalmi. Di mana urang hayong dipeka cinta ku tetangga, hayong dipeka cinta ku dulur, hayong dipeka cinta ku sahabat, hayong dipeka cinta urang diudag-udag ku harta, diudag-udag ku jabatan. Lain urang ngudag-udag harta, harta ngudag-udag urang. Lain urang ngudag jabatan, jabatan ngudag-udag urang. Ditawarkeun jabatan ka urang, harta para datang ka urang gitu kan. Jadi harta ngudag-udag ka urang kumaha carana? Pinuhan heula dina ati urang cinta ka Allah. Allah. Tatkala hati orang pinuh cinta ke Allah, sakabeh makhluk Allah bakal cinta ke orang. Moga-moga orang sadayana Allah, sakumaha orang sadayana dina detik ayeuna, dina wengi ayeuna, orang ayeuna nyisakeun waktu orang. Anu biasana orang teh kulem ngagoler tabuh sakieu teh. Biasana tabuh sakieu teh orang teh haneuh dikeukeupan ku selimut. Kitu. Dikukan ku selimut para jomblo mah gitu kan. Dikukan ku selimut gitu. Anu ibu-ibu mah dikukan ku si akang eta kelamun dikukan gitu kan. Da ari geus di lemah lobana oh nu ngukupan dengan sarua masing-masing ngagolerna gitu kan. Ingeuna. Enak nu biasana urang kulem di kamar gitu kan di selimut haneut ayeuna urang katirisan. Ayeuna urang masih kene gugah gitu kan, masih kene beunta, kan ieu teh usaha teh. Ari eta urang usaha dugi ka kawas kitu karena saha usaha urang. Naon anu dipilari ku urang ayeuna urang? Dugi ka ayeuna urang teh teu aya di bumi urang, teu aya di kamar urang, aya di ieu tempat karena saha? Naon anu dipilari ku urang? Kan dipilari ku urang teh ridho Allah. Urang teh seja milari ridho Allah, ieu teh karena Allah. Atau mudah-mudahan ieu karena Allah. Orang ngariung dina ieu tempat karena Allah. Itu salah sawieus bukti cinta orang ka Allah. Moga-moga sadayana makhluk Allah ku Allah dijendengkeun cinta ka urang. Kitu deui ayeuna harta banda sadayana ku Allah dijantengkeun tunduk ka urang. Mudah-mudah ka urang. Anu tadina hese dina masalah rizki ku urang teh damelna teh beurang penting teh mudag-mudag rizki mudag-mudag duit ningan diudag teh kawas bayangan ngadon kabur atuh ku sabab urang ayeuna mudag-mudag penciptana ieu harapan urang moga-moga Allah ngajandengkeun rizki jadi mudag-mudag urang rizkina lancar bisnisna lancar penghasilana lancar diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ajeng moga-moga anu tadina suami ayeuna ngamek ka urang, istri bendu ka urang, anu tadina para putra urang teh teu akur jeung urang dinasehatan tara nurut ka urang, moga-moga ku wasilah urang ngadongkapan penciptana, milari rito penciptana, moga-moga suami urang, istri urang, para putra urang diluluhkeun atina ku Allah Subhanahu wa taala, dijantenkeun para putra suami istri anu saroleh, anu takwa ka Allah sareng rasulna.
rumah tangga urang dijadikeun rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Lajeng ayeuna sagala naon bae anu berkaitan jeung urang ku Allah Subhanahu wa taala dijadikeun perkara anu berkah diridoi di sisi Allah sareng di sisi Rasulna junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng urang sadayana ku Allah digolongkeun dina golongan jalmi anu ati urang, zahir urang, batin urang, ayeuna jasad urang. Moga-moga ku Allah salamina selalu ku Allah digerakkan kana jalan, kana tempat anu ngundang karidoan Allah, anu ngundang kecintaan Allah, kadedeh Allah, pertolongan Allah. Moga-moga ayeuna ati urang ku Allah Subhanahu wa taala sing dipinuhan ku rasa cinta ka Allah sareng ka kekasih Allah. Ati urang sing dibersihkan tina cinta ka dunia, tina cinta ka selain Allah, saling lajeng selain anu diperintah ku Allah. Ati urang dibersihkan tina kotoran dosa, kotoran hawa nafsu, tina bisikan setan. Ati urang dipinuhan ayeuna ku sifat-sifat anu mulia, dipinuhan ku sifat syukur, ku sifat sabar, ku sifat tawakal, ku sifat qanaah, ku sifat nyaah ka sakabeh makhluk Allah, ku sifat husnudzon ka sakabeh makhluk Allah. Ati urang dibersihkan tina sifat sombong, tina sifat ri, tina sifat ujub, tina sifat benci, tina sifat dengki, tina sifat hasud. Dibersihkan tina sifat suudon ka makhluk Allah. Kitu deui jasad urang, zahir urang sing ditebihkeun tina kamaksiatan, ditebihkeun tina kadoliman, diceketkeun tina kataatan. Urang sadayana ku Allah digolongkeun tina golongan jalmi anu di alam dunyana diselamatkeun ku Allah, dibagjakeun ku Allah, disukseskeun ku Allah. Kitu deui lebet ka jero kubur, urang digolongkeun tina golongan jalmi anu diselamatkeun ku Allah, dibagjakeun ku Allah, keluar ti alam kubur, mulai ti alam mahsyar dugi ka urang sadayana lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga sing diselamatkan ku Allah tersentuh ku siksaan di Allah, selalu diriungkeun sareng junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia na, di kuburna oge di akhiratna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bijai sidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bijai suril Fatiha. Rahman rahim, alhamdulillahi bil alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Moga-moga sing dikabul segala hajat sadayana anu hadir, khususna sahibul bait dieu dikabul segala hajatna ku Allah Subhanahu wa taala. Lajeng bidoana ti sadayana kanggo guru urang sadayana, abuya, oge sahabat, para alim ulama anu ayeuna dina aya dina kaayaan anu kirang sehat. Moga-moga ku Allah sing saengkalna didamangkeun deui, sing saengkalna dicabut panyawatna kalayan kesehatan anu sampurna anu segera. Ajeng ku Allah sabadana ditebihkeun deui tina penyakit, ditebihkeun tina segala musibah, dilancarkeun segala urusan dunia na sinarang akhiratna. Amin ya Allah rabbal alamin. Bijih sinar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanirrahim. Malikam. Kana budiya kana sainu dina suratam segi modal dina tering gur mutubi alaihim ladzirin bil amin. Sakitu nugah tadi pribado sabun dan bilih ayat kapatan kalau putan anak mingkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.